Iya Ci, nyasok tuh sok atuh. Kah, iya Ci. Buru atuh, buru atuh. Dikukur macokan kupat. Cakep. Kecok deui, kecok deui. Cakep. Dipupur rejeng disipat. Cakep. Tak dekok deui, dekok deui. Aduh, dekok deui, dekok deui. Sadayana Kang Eka Pak Yanto sagegang kamlang bade diputerkeun nya bade diputerkeun pokona ayeuna ke diputerkeun Kang Eka Pak Yanto anu aya di Depok mugia sing sehat teras sing jagjag nya Kang Eka wargi-wargi anu sanesna oge nya bilih aya nu telepon hiji deui mangga diantos pamit aya ieu teh nya kumargi atos nanti atos teu panas teh di luar nya cing nya alhamdulillah nya teu panas di luar segede mata da tiis atos tiis mah Kang Dedi rek baliknya moal cing moal balik ka mana atuh Kang neangan jahe nya neangan jahe jam sakieu neangan jahe. Biasa lagi Kang Dedi mah leangan jahe tadi BKT. Di BKT mah yang lain leangan jahe, Ci. Neangan eta, neangan ikan sapu-sapu. Eta di BKT kan, eta di pinggir-pinggir teh loba Kang eta teh. Loba naon, Ci? Eta nu nalarongkrong eta ke, eta Kang. Saha nalarongkrong teh? Eta jahe Kang, jahe. Jahe merek hese. Ci, Kang Dedi mah moal neangan jahe. Kumargi lamun milarian jahe, osok meunang jaros. Naha naon eta teh, jahe jeung jaros? Ari jahe mah jana herang kitu nya, lamun meunangkeun jahe jadina jaros. Naon eta jaros, Kang? Janda boros. Iya mah sih gana mah cinya pamit ya mah cih. Ya itu tos waktosnya itu pamitnya. Mun kita lagu sagegang kamlang. Janten panutup ya mah sih gana teh. Pokoknya kapa Yanto nya masih didangukin. Yang ke lagu na tenang diputernya. Kayak kawargi sadayana hatur nuhun kayak sadayana nya. Perantos ngarah-rah acara iya ngaramekin acara SGP iya. Hatur nuhun pisan kanutus telpon. Perantos nga WA. Perantos transfer. Naon transfer Kang. Transfer cai Ci. Transfer cai. Suganti transfer naon. Pokoknya mah hatur nuhun pisan ya, hatur nuhun pisan. Satu acana tutup di pasihan pantun heula Ci. Aduh, kudu masihan pantun deui wae. Abdi mah Akang mah atuh terakhir mah tu Akang. Nyakeun lah ku urang mah nya, ku urang nya Ci nya. Ame naon teh, ame alus kitu nya pantunna. Ih, nya meureun. Ieu mah khusus Kang Ici, ejeng nanti, ejeng Mama Eti, Mama Nenti, Mama Yati, Mama Warsi. Pokoknya mah sadayana mamah-mamah wae khusus. Aduh, dihususkeun kitunya. Dangukeun Ci. Sok atuh didangukeun. Iya Ci. Nyasok tuh sok atuh. Kah iya Ci. Buru atuh, buru atuh. Dikukur macokan kupat. Cakep. Kecok deui, kecok deui. Cakep. Dipupur rejeng disipat. Cakep. Eta dekok deui, dekok deui. Aduh, dekok deui, dekok deui. Pokoknya kesedihan hatur nuhun Kang Dedi sareng Neng Ici pamitnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.